sabaraha tahun saya awak hirup di dunia. Saya kan 60 tahun saya tidak ke target Kangjeng Nabi mun kurang mun leuwih terserah. Geus loba babaturan si awak anu geus barawi ka alam barzah. Jadi gagah-gagah ge tetep bees ya teu bakal bae tetep bae. Kajeng kudu mah tetep teh pasti gas. Aju ieu kuari mulus si awak. Kuduna makan geus lantip ibadah ka Gusti Allah umur sakieu. Geus ulah aya kegiatan-kegiatan urusan-urusan bangsa nu teu parubuh. Geus wajar sia teh ngadeukeutkeun diri ka Gusti Allah. Geus ulah loba kegiatan da geus kolot. Meureun dahar sanajan teu puasa ge nyaeta ka pake ulah jukran jakran teuing nya geus kolot ieu. Disatur beren waktu teh jam 7 jam 8 ke masjid salat duha terus kabelah dia meureun mah salat duha teh meureun sajus bae mah maca Quran atau maca sholawat pantes awak sia kos kitu teh engke terus berjamaah mun zuhur teh minimal saparapat jam deui ka jam 12 geus aya di masjid kadang sajam deui mah tos setengah jam pantes ya awak.